Ari bedana Pak Prabowo jeung maneh naon? Naon apa? Heeh. Jelas beda tuh, Pak. Iya, bedanya apa coba Pak Prabowo bedanya dengan Ohang? Prabowo itu Ai Pak Prabowo mah teu kawin-kawin, ari sia mah kawin wae. Tadi nama rek ngomong kitu ngan sieun. Sieun naon? Daerah itu kayak bisa aya anu ya Prabowo. Bayangkin ganteng, pensiunan purnawirawan jenderal walaupun juga turun karena sesuatu ya. Terus kemudian cukup uangnya, ya kan? Ya. Dia setia hanya punya satu cinta dalam hidupnya dan tidak akan pernah lari lagi ke yang lain. Asik. Lebih baik menyendiri dalam kebahagiaan daripada banyak seperti kamu dalam kesusahan. Ah, ulah gitu. Iya we, non iri we. Aduh. Iri, iri kenapa saya sama kamu? Nyaho. Weh, DM, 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 nyaho DM deh. Naon sia teh? DM, DM naon sia teh? Apa wing mah DM? Naon DM? Duda merana. Alah. Kamu sini. Kamu urusan panjang dengan saya. Nah. Kamu bilang apa sama saya DM? Duda merana. Salah. No. DM. No. Duda mulia. Asik. Dan memang sekarang abadnya para duda. Duda. Presiden duda, gubernur nanti duda, bro. Aisyah untuk meni patulik sakia tapi payu ka awewe. Eta kaleuhan aing teh. Tingkat tingkat tararipu meureun teh kumaha teh. Pak Prabowo sakitu ganteng lah. Komo keur ngorana mah. Bener. Teu siga sia. Sia banget rujat kos kieu ka awewe wae. Awewe sia teh. Awewe nah harayangeun. Coba kalau wanita menginginkanmu, apa yang dipandang darimu? Aku ingin bertanya agar tidak terlalu banyak wanita yang tertipu di tanah Sunda. Ulah nanyakeun anak ka didi. Dan satu hal, kamu adalah orang yang menyebabkan meningkatnya angka kemiskinan di Jawa Barat. Naon? Hubunganana naon coba? Jelas. Perempuan kau nikahi, kemudian punya anak, kemudian kau tinggalkan. Bukankah engkau menambah jumlah janda yang tidak punya pekerjaan dan tidak ada yang menafkahi? Bukankah engkau menambah jumlah anak-anak yang tidak dinafkahi sehingga kemiskinan meningkat? 10 wanita kau tinggalkan, maka ada 10 kemiskinan. Tolong kau jelaskan. Hei perbajingan, dengarkan. Watak, ayeuna mah geus insaf ah. Oh. Insaf. Insaf ah. Emang kamu berapa korbannya? Yang saya ketahui, kamu ketika PKL meninggalkan seorang wanita di Pagaden Subang dan meninggalkan satu anak laki-laki, benarkah itu? Aneh. Dan hari Selasa kita akan ke Sukabumi. Saya juga tahu kau meninggalkan satu wanita menjadi janda dan meninggalkan satu anak laki-laki. Waktu itu saya manggung di Banjar, kau meninggalkan satu janda dan satu anak laki-laki. Aing ini euy. Ih nyaho ti saha deui lah aing mah lah. Waktu itu kamu ngundang saya acara nyunatin di Cimahi. Itu juga ternyata satu janda lagi ditinggalkan. Dan ini Majalengka, istrimu yang kelima. Kau punya satu anak dan kau tidak lagi berpindah ke lain hati, Nah, apalagi itu dia, lain Pak. Alhamdulillah, Pak, sekarang mah. Jadi anakmu berapa, Hang? 5, Pak. Dari berapa istri? Dari 5. Aduh. Ya, emang. Ieu teh gara-gara nu baheula nyiptakeun lagu. Heeh, lagu Lagu naon? teh kieu. Heeh. Basa peuting kamari uing apel kanani, peuting ieu uing apel ka ineu, boga kabogo dua keur ngajaga-jaga, putus nu hiji jadi menang hiji, aya deui. Lamun di panggung teh cangkeun. Asa Arjuna kabogo lima parager kacida. Duh, asa Arjuna ngan kuring bingung rek ngawin nu mana. Aing teh kalah kabeh ngalayang. Jadi Ohang itu tidak pernah menjadi duda. Belum. Nyambung. Kan kamu 5 kali kawin. Jadi kamu belum pernah jadi duda. Belum, Pak. Nyambung. Jadi ceritanya bagaimana itu bisa 5 kali kawin tapi tidak pernah jadi duda? Kamu tidak pernah sendiri. Tidak pernah, Pak. Jadi caranya gimana? Tolong kasih saya rumus. Jadi nyambung, Pak, abi mah. Heeh, jadi kumaha? Jadi satu. Satu kawin. Lagi nikah nih. Heeh, nikah. Datanglah godaan yang kedua. Godaan yang kedua. Kamu kawin dulu sama yang kedua. Iya, heeh, gitu. Yang satu diceraiin. Ya nggak diceraiin, Pak. Karena dia mau cerai sendiri. Oh, dia mengundurkan diri secara sukarela. Jadi seperti Deddy Mulyadi mengundurkan diri dari Beringin pindah ke Gerindra gitu. Aduh. Ya, cicing daripada natangkal caringnya dienek-enek mending hiber sudah. Bener. Jadi mana kumaha? Jadi itu mengundurkan diri dengan sukarela. Sukarela. Tanpa paksaan. Enggak. Tanpa tekanan dari pihak manapun. Insya Allah. Apa yang menjadi penyebabnya istrimu itu mengundurkan diri? Sigana mah non teh reuwaseun, Pak. Reuwaseun kumaha? Jadi kakara sadar. Sadar kumaha? Jadi lamun ke rumah tangga, Pak. Heeh, rumah tangga jeung manehna. Jadi ke rumah tangga teh si eta si lamun lamun kalau kamu tidur sama istrimu, sama istri, ML, making love, bercinta ketika malam, apa yang dilakukan? Ininya lampunya dimatiin, dimatiin, Pak. Digelapkan. Digelap. Jadi kamu itu orang yang selalu hidup dalam kegelapan. Iya, Pak, kalau ya. Selalu hidup dalam kegelapan. Kalau gelap kamu hidup. Iya. Iya gitu, Pak. Benar, Pak. Ya. Benar. Ohang adalah manusia yang hidup dalam kegelapan. Ketika gelap baru dia hidup. Iya, gitu, Pak. Iya. Gitu, Pak. Hidup. Hidup gitu, nah, Pak. Suatu ketika, suatu ketika dia minta dinyalain, Pak. Heeh. Ruas, Bapak. Ruas kumaha? Udah isukan teh langsung. Heeh, terus? Langsung minta cerai. Heeh. Pacar kata, ih peuting aya kumang. Jadi pamajikan sia teh begitu caang lampuna ningali beungeut sia, aing kawin jeung anak juri gitu. Sigana mah kitu. Langsung ngundurkeun diri we. Heeh. Cerai we. Heeh. Aneh. Jadi maneh mah mengakhiri rumah tangga dengan kebahagiaan. Tapi insya Allah, Pak, nggak ada apa-apa sampai sekarang. Nggak ada. Anak-anaknya diurus nggak yang diurus, Pak. Aduh. Dan hebatnya kamu tuh satu, Hang. Kenapa, Pak? Kamu mah kamu hajatan di rumah ada reuni mantan. Oh iya benar, oh iya benar. Gandeng. Ini bener, Pak Sim. Ohang itu hajatan selamatan di rumahnya, seluruh mantan istrinya berkumpul dan berfoto di rumahnya. Makanya bapak berguru-berguru sama dia. Ayo carekan ku incu si aki aing bangor. Aduh, Ya. Hang. Hang. Ya. Tapi kan urusan duda lain aing hungkul sia teh. Hah? Banyak. Aya, ka aing nu ngajakan si keur eta. Urang kuliling safari budaya konser dua duda. Dua duda. Bener bener bener. Heeh. Aya. Heeh. Pernah ngadenge. Eh, pernah ngadenge. Sok kumaha geura sahaokan. Wanian teh datang manehna.